anu aya di dinya meureuseupkeun ka Ici. Jadi mun Ici ka dinya teh batur mah nyumbang teh lagu kitu nya naon kitu nari kitu nya Ici mah kadang dititah ka dinya teh malah kasurupan. Mata mana mah tongkan hajatan atau tongkan hiburannya. Abi mah diwanti-wanti Ici cenah. Lamun misalkan aya hiburan tong datangnya cinya. Nah, cek abi teh. Oh, dah mana macam nak itunya, sok-sok nak kesurupan. Oh, ini kau kesurupan. Cih cuaca itu panas-panas teringnya. Ah, kena kang panas-panas ting mah. Lu penting mah hati akang tong panas kang. Nah, kemarin panas, batur meli tipi gede, akang hayang meli tipi nuluih gede. Oh, lain dah curang tebuka tipi cih. Eh, tapi ngarana panas kan kang. Ya tuh seutik mah tenang naon atuh Ci. Ah, lain tenang naon entong ai panasan mah. Mendingan akangnya mendingan ayeuna cuaca panas sok geura. Heeh, tah di luar we terus geura tong mani-mani saminggu. Atuh bau atuh mani-mani saminggu mah. Heeh, Kang, ame alus, Kang. Alus kumaha? Alus ame jelema nyaringkah gitu ka Kang. Mani mah sok ieu ka urang teh sok sentimen. Lain sentimen Kang abi mah sentimeter. Sentimeter. Sentimeter mah itu ukuran. Heeh, Kang, aing ngomong-ngomong ukuran teh. Nah, nya ai awewe kitu nya model abi gitu. Abi mah sok ninggal teh ukuran, Kang. Aha, beut ninggal ukuran. Oh, cek, ayo ukuran teh cenah mun panjang, mun ageung cenah cek abi teh da. Abi mah cenah meuli semeg eta mah Kang. Naon eta teh panjang ageung teh? Eta Kang, lamun misalkan abi ngagaduhan eta, naon teh eta papaya eta teh mun teh mah gedang. Oh, gedang. Kudu gede jeung panjang gitu. Kudu gede jeung panjang. Cek saha eta teh? Oh, cek abi dah, abi mah resep kana ageung jeung kana panjang. Nu gede jeung panjang mah leangan atuh. Jadi misalkan gedang impor gedang ekspor teh ya. Anu gedang ekspor mun teu salah mah loba. Heeh, eta teh loba eta ge. Ieu ge sok hayang eta teh abi ge gedang anu ekspor, ekspor ti Arab Kang. Aing mah Ici, Ici. Heeh, Kang. Bae da atuh da abi mah resep Kang aing kitu teh. Nanaon ge da aing gedang makanya lamun mesti beulah teh amis Kang. Nya nu amis-amis anu sepet-sepet. Ah, Kang, aing nu geus beureum mah amis Kang. Oh, aing geus beureum mah amis. Aing nu misalkan hejo kene eta masih sepet. Heeh, Kang sepet eta teh siga akang ka gudang sare. Udah sare geus sepet eta teh panonna. Oh, nah beut dihijikeun atuh panonna jeung gedangnya Kang nya. Saha nu hijikeun maneh eta bieu ngahijikeun urang ngomongkeun gedang maneh kana panon. Heeh, Kang eta aya gedang ge kana osok aya panonna Kang. Nah, ada eueuh atuh gedang eueuh panonna. Aya Kang eta teh. Aya gedang eta panonna sok coklat Kang. Apa urang jurus ngajurusna maneh mah ka dinya. Nah, kan itu kan jurusan ke mana? Nah, ambil jurusan, emang angkot gitu jurusan-jurusan. Oh, ini ngomong gedang, ayah panona coklat. Nya, ayah panona coklat, eta teh. Maksudnya teh, eta teh dina gedang teh, ayah eta kan, non teh, ayah kotoran coklat gitu. Api selamat menenya. Nah, selamat akan bener ya ngomong bener lain ngomong anu nanti ini umpama gitu. Lain biasa lu memangnya sok ngomong deh kadu gitu wae. Ih kadu gitu gede abi kan gaduh kan. Gaduh naon Ci. Abi gaduh gedang kan gedang abi mah untuk ekspor kan. Emang gedang naon untuk ekspor mah? Emang gedang kampung kan. Gedang kampung mah tuh minimalis sih. Minimalis kan. Sabulah beda. Tuhnya apa lagi ngomong sabulah kieu mah. Nah untuk kan sabulah maksudnya dipotong gitu di bulahna beda gitu. Oh, esu gante kiri kanan. Ah, kiri kanan. Si gano olahraga wae kiri kanan kiri kanan. Lain sih aing mah